Nu maca sholawat eta jadi iksir. Masya Allah karim putra mama Satibi. Kanyahoan iksirna kumaha? Nyana deuk ka kresek ka imah guru kula. Kemudian naik hartop. Naik hartop pada tahun 82. Cak supir, ang, ang. Teu tiasa jalan dieu memargi jembatanana nuju di Dangdosan, ang teu tiasa kedah jalan ka dieu bae cek ang teh. Ih, ieu teu tiasa mobil teh di ka ditu dialihkeun. Jembatanana nuju di Dangdosan henteu ka dieu wae. Ah, cek supir kumaha kajadianan? Ayo terus wae terus datanglah ke jembatan. Begitu datang ke jembatan ang kan kieu bae ang mah tah teruskeun. Ang putus jembatan wios teraskeun wae. Ang ieu putus teraskeun. Teu nurut maneh. Teraskeun. Ngajungkel ang. Aang onam ieu abdi. Ya teruskeun. Supir bismillahirrahmanirrahim. Ieu malah geus meureun datang ka dieu umur. Caknya geus lah maca lillah innalillahi ti heula bae. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Naonan cek ang teh ngaos nu kitu. Ieu ang pasti urang ngubrus can bogoh. Pacan bogoh. Terus gas nu kenceng gas. Langsung digas ku nyana. Geus nyana ge peureum milu cara aang. Maksudna peureum teu peureum bae ngubrus ieu. Langsung set digas ku nyana set. Hiber mobil. Hiber mobil jadi iksir aang. Masya Allah kan. Terus bang ang teh geus kieu bae. Geus lewat jembatan atos ang ngubrus henteu. Maneh maca innalillahi balikan deui atuh. Ya karim ang. Datanglah ke Kresek disambut simkuring sadaya-daya nyambut kedatangan Aang Nuh. Masya Allah karim. Supirna teu bisa ditanya. Supir kunaon ya? Aduh, manggih keanehan. Naon keanehan? Aya jelema kolot tawadu. Haji Pendi ngaranna. Aduh Gusti. Caritakeun sakumaha tadi eueuh nu eueuh nu teu ngap-ngapan panjang napas panjang ka bagi. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nu agung. Ngan kemodelan Aang Nuh disambut ku santri sanggeus disambut langsung sasalaman jeung rerencanganana guru simkuring ajengan Abdullah disebut ajengan Uyeh langsung sasalaman ngajak ke kamar dituturkeun ku ajengan imam jadi ngobrolna di kamar teu kadenge ku kabehan horenganan nyaritakeun iksir. Nyaritakeun iksir, Masya Allah. Tah, lamun urang kuari bisa ngawirid sholawat sapoe sapeting 4444 salila 40 poe. Haji Sulaiman ya, Haji Sulaiman, Haji Sulaiman jadi iksur. Iksir. Nah, kadanan urang cara aang, kadanan cara para aulia aulia nu sanes, kadanan cara guru-guru urang atuh urang baca bae teh sholawat sapoe sapeting 444. Siap. Ih. Masih loba keneh wae kumaha ieu ji coba coba mencitkeun ji. 444. Atawa saminggu saminggu 4444. Sampai 444 44. Geus jang Haji Pendi mah opat bae ngan diragakeun ka sumur. Iksir. Siapkeun tasbihna. Maca iksir, maca sholawat. Masya Allah. Jadi iksir urang. Ai keistimewaan di dunia mah bisa hiber gapak sancang sapatala nyebrang mobil bisa hiber jeung sajabana lah sapira dunia bakal ditinggalkeun. Engke ketika diasupkeun ka neraka, neraka tiis. Moal panas. Jang nu maca. Jang nu maca sholawat. Kunaon jadi kieu ya budaknya. Aduh Gusti Allah lu agung. Uyuan betah Haji Sulaiman boga babaturan kos gitu. Sir. Urang sering baca sholawat, baca sholawat. Diasupkeun ka neraka misalnya, moal panas. Sebab urang jadi iksir. Ya karim eta nu paling penting mah. Nu paling penting mah eta. Ketika diasupkeun ka neraka nya nama seserian. Seserian ditaranya ku gawe teh emang sia teu panas teu cak nya teh. Pan sia bisa teu panas kieu. Wallahu alam ya seuneu teu daekeun nyamber cenah ka aing mah. Keke boga rahasia naon? Sering maca sholawat waktu di duniana. Jadi teu panas. Pan atuh ka neraka. Atuh kudu maka sorga sia. Kok bisa ka neraka? Ieu teh ya ndek nembongkeun sholawat kaistimewaanna asup ka neraka teu panas. Masya Allah karim. Guys, engke kula usul engke di akhirat di mahsyar ke malaikat penjaga neraka teh malaikat saha? Malaikat saha? Menyakit penjaga neraka. Penjaga.